Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Wilujeng tepang deui dina wengi ayeuna pembahasan kitab Qurratul Uyun, yaitu kitab yang membahas adab tata krama, hal-hal yang berhubungan intinya dengan nikah, juga dibahas hal-hal lain. Mudah-mudahan santriwan-santriwati yang di rumah pun bisa mengikuti, karena ini juga di upload lewat YouTube maupun Facebook, IG juga ya. Demikian. Untuk selanjutnya silakan yang bagian membaca. Halaman berapa sekarang? Halaman 9 kaca. Halaman 9. Wajibun itu? Bismillahirrahmanirrahim. Waktu lipa sarang diikhtilafkeun. Hal nikahu naha ari nikah eta afdalu leuwih utama. Awi takhalli atawa nyerah lil ibadati kana ibadah eta afdalu leuwih utama. Warajihu sareng ari kaul anu leuwih kuat eta annal afdala sanyana ari nu leuwih utama eta al jam'u ngumpulkeun bainahuma diantara itu kana itu tahalli sareng nikah. Kalau itu nyempen menyendiri untuk beribadah. Lianna nikah karena sanyana nikah eta laisa bukan eta mah perkara eta manian anu nyegah minna tahalli tina minna tahalli eta minna tahalli minna tahalli anu nyegah minna tahalli tina nyepen lil ibadati karena ibadah. Wa qad taqarrara sareng parantos tetep naon annal arkanan nikahi kana sanyana pirang-pirang rukun nikah eta hamsatun aya 5. Al aqidani nu pertama jalmi anu akad dua jalmi anu akad. Oma sareng yang aqidani eta ajauju caroge wal wali sareng wali nikah. Wal ma kudu sareng diangkatkeun alaihima kana itu dua nana. Wa ma sareng ya maqud eta ajauju eta auja. Wa ma sareng ieu maqud eta auja yaitu istri. Wa sidaku sareng mas kawin nason anu diucapkeun kama fi nikahi tasmiyati seperti perkara anu seperti perkara fi nikahi tasmiyati dina nikah anu disebutkan mas kawin. Hukman atau dina hukumna kama seperti perkara fi nikahi dinikahi tawfidi dina nikah tafwid matanapin masrahkeun diri. Wal wasigoti sareng sigot nikah. Wal mahru sareng ari masrahkeun wasigotu wal mahru sareng ari mas kawin wasigotu sareng sigot nikah. Wajawujani sareng dua panganten. Sumal waliyu terus wali nikah eta jumlatul arkani jumlah pirang-pirang rukun nikah. Itu jelas Eta jumlatul arkani jumlah pirang-pirang rukun nikah. Lakina kan tetapi kala parantos ngadau saha al-Khattabu Imam Khattab rahimah semoga mika rahmat ka Imam Khattab saha Allah. Al-dhahiru ari kaul anu dohir saha eta anna jauja sanyana caroge
wa zaujatu sareng istri eta ruknani eta ruknani dua rukun lianna hakikatan nikahi karena sanyana hakikat nikah eta innama sanyana pasti eta inama tujadu sanyana pasti dipanggihan bihima kalawan dua nana itu tujadu dipanggihan itu hakikat bihima kalawan itu jauh sareng jauh wali sareng ari wali wasigatu sareng sigot eta syartoni dua syarat aya tegesna li khurujihima karena keluarna wali sareng sigot anda tinikahi tina zat nikah wa masjidku dan sareng anapun ari wa masjidaku sareng anapun ari mas kawin wa syuhudu sareng pirang-pirang saksi palayan bagi mangka henteu wajib naon aduhuma milang-milangna itu syuhud sareng sidak minal arkani tina pirang-pirang rukun nikah wala minna syurutu sareng henteu tina pirang-pirang syarat nikah diwujud dinikahi karena wujud nikah bidunihima kalawan henteu ayana ieu syuhud sareng sidak li'annal madaro karena sanya li'annal mudiro karena sanya anu ngamadaratkeun eta iskotu sidaki megatkeun ngugurkeun rukun ngagugurkeun mas kawin waduhul sareng asuk bila syuhud sareng asup kana nikah bila syuhudin tanpa saksi bakon anu sareng parantos nganadom saha alamatul muhaqqiq saha alamah al muhaqqiqu imam Abu Abdillah Sayyid Muhammadin Ibnul Faqihi yaitu Ibnul Faqih al mudarrisu anu jantan mudaris Sayyidi Muhammad tegasna Sayyidu Muhammadin tegasna Sayyid Muhammad Ibnu Faqihi putrana Faqih al alamah Ibnu Qasim putrana Qasim bin Sauda putrana Sauda rahimah muga-muga mika rahmat ka Sauda sahallahu Allah kalawan perkara istadharo anu parantos nyuhunkeun bantosan hukana itu emak saha al khatabu imam khatab rahimah muga-muga mikarido muka rahmat saha Allah huka khatab saha Allah bi qauli kalon dawuhan syair inna nikah sanyana nikah eta hukmuhu hukum syair teh dia mah nadim we bi qauli kalon dawuhan nadim inna nikah sanyana nikah eta hukmuhu hukumna nikah kari hukumna nikah eta an-nadmu sunat alama tetap kana itu kaul soha anu sah ieu umma min madhabina tina madhab urang sadayana wanakla sareng ditukil ieu umma ruknahu ari rukunan nikah eta jaujahani dua panganten wa syartu sareng ari syaratna nikah eta waliyun wali nikah wasigotun sareng sigat nikah la goirun teu aya lianana fil muhasoli dina anu dihasilkeun wa syahadani sareng ari saksi dua eta syartun eta asyartu jadi syarat fi dukhuli dina asup kana nikah wal mahru sareng ari mas kawin eta tordiyun anu nuturkeun alal maqul kana anu diucapkeun wa syaratul isqati sodaqti sareng ari syarat megatkeun mas kawin eta yajri berjalan ieu syarat ala fasadil mahri kana rusakna mas kawin duna hajri sanes liana panjang sanes nyangker atau nahan hada ya kaul eta alladzi anu
sohahu ngahasilkeunana ieu sohaha ngahasilkeunana ieu alladzi nyohehkeunana ieu alladzi kana itu kana ieu hada saha an naqadu jalma anu menaliti wa kullu dzi hija sareng aya saban-saban anu ngagaduhan akal eta lahu tetep kana itu dzi hija mun qadun anu nurut mun qadun ari anu nurut ari diturut rukun nikah. Rukun nikah ada 5. Rukun kalau ditinggalkan maka tidak sah. Jadi yang 5 ini harus, walaupun tadi ada yang utama, ada yang tambahan, mengikuti dan lain sebagainya. Intinya bahwa rukun nikah itu disimpulkan ada 5. 1, adanya al-mahru, ada mas kawin. Wasigatu, 2 sigat taklik, itu biasanya di dalam buku nikah di terakhir. Apabila 6 bulan tidak membiayai dan sebagainya, right, maka dianggap turun talak 1 dan lain sebagainya. Adalah itu bagi yang pernah menikah, termasuk Pak Munir di sini, lihat aja di belakang Pak Munir ya. Itu. Jadi yang kedua sigat taklik atau bahasa keterkaitan antara si suami dengan istri. Nah, yang ketiga jaujani, dan keempat itu suami, yang ketiga suami atau calon mempelai, yang calon mempelai laki-laki, yang keempat calon mempelai wanita. Salah satu tidak ada maka tidak sah. Itu yang paling inti mah, ada calon mempelai pria, calon mempelai wanita. Istrinya ayah apakah calon suaminya mendadak kecelakaan, ada pernah terjadi. Teman saya kebetulan sebagai apa namanya ngawinin itu? Naib. Dia yang mengawinkan, lalu ditunggu-tunggu ternyata calon suaminya tabrakan dan meninggal. Akhirnya yang menjadi suami karena malu undangan sudah datang mangai, akhirnya eta naib berencangan jantan panganten. Abi mengadoa supaya mudah-mudahan calon panganten teh masalah cenah. Dia tikahnya eta ditikah. Karena bingung saha gitu nya anu budak dadak. Anjeunna siap wae gitu nya. Iraha wae. Mata tos tidinya terasa menjamin tos nikah sekali 2 kali terasa biasana mah godaan aya gitu nya. Ayeuna tos sabaraha kali juga nikahna ge. Padahal eta teu sengaja. Bios atulah abdi teh ting mah kawin tos soak kan sepak. Yang tuan rumah teh soak gitu. Jadi yang ketiga keempat adalah adanya calon mempelai pria dan calon mempelai wanita. Yang kelima adanya wali. Nah 5 itu salah satu tidak ada, tidak sah. Wios eta mas kawin dianjuk, yang penting setuju. Wios mas kawinnya misalkan apa yang penting ada. Itu. Jadi inti dari rukun saum ada 5. 1 yang paling inti calon mempelai pria dan wanita. Yang kedua dan yang ketiga wali, yang keempat mas kawin, yang kelima sigat taklik atau bahasa keterkaitan lah nanti setelah menikah apa saja yang harus dilakukan. Mangga lanjut. Parantos datang fi haddi dina nasihat ala nikahi Dina ngadorong ala nikahi kana nikah. Watari gibi sarang kedah resep anjeun fihi. Watari gibi sarang ngaresepkeun. Watari gibi sarang ngaresepkeun fihi kana nikah. Fihi dina nikah. Naon ahaditsa pirang-pirang hadits wa saro naon ahadits sareng pirang-pirang hadis wa sareng pirang-pirang asar sahabat kasiratun anu seueur. Ruya parantos ngariwayatkeun saha al Imam Ahmad fi musnadih dina sanadna Imam Ahmad anna rajula sanyana lalaki dakhala anu lebet ieu rajul
Daulah lebat itu rajul. daulah lebat itu rajul ala nabi ka kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yuqalu diucapkeun lahu ka Kalau dipanggil itu si rajul. yuqalu dipanggil itu rajul Dipanggil lahu kasih rajul. yuqalu dipanggil lahu ka rajul ukapun yakni ukap Namanya ukapnya. Adi namanya sama akap ya, mau ukap. ukapun yakni Kalau ukap akap mah antar kota antar provinsi mau ukap. Terus Pakola maka ngadauh lahu ka maka nyarios ieu ukap lahu ka kanjeng lahu nabi Pakola nyarios. Pakola nyarios ieu Ngadauh lahu ka ukap. lahu ka ukap saan nabiya Nabiyu. saan nabiyu kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ukapi wahai ukap Ukapu. ya ukapu wahai ukap alaka jauh jatun naha anjeun gaduh alaka naha anjeun Tetap ke anjeun. nah tetep ka anjeun jauh jatun Ari. ari istri kola maka ngadauh ya kanjeng Kola ngajawab itu ukap. kola maka ngajawab ya ungkap la henteu kola tuluy ngajawab ya Kola ngadauh kanjeng Nabi. kola ngadauh yang kanjeng Nabi wala sareng henteu jariyatun jariyah Wala jariyatun. wala jarun sareng henteu gaduh jariyah Nah anjeun teu gaduh jariyah. nah anjeun teu gaduh jariyah Jariyah teh hamba sahaya ya. Terus kola maka ngajawab itu itu ukap. ukap wala jariyatan Wala jariyatun. wala jariyatun Abdi teu gaduh tegaduh hamba sahaya. hamba sahaya kola tuluy Ngaros deui kanjeng Nabi wa anta sareng ari anjeun eta bi khairin gaduh harta musirin Wa anta bi khairin musirin. wa anta bi khairin musirin Wa anta jeung ari anjeun. wa anta jeung ari anjeun eta bi khairin gaduh harta Eta bi khairin musirin. eta bi khairin musirin gaduh harta anu seueur kola terus ngajawab ieu ukap wa ana sareng ari kaula Wa ana sareng ari abdi. wana sanari abdi eta bi khairin musirin gaduh harta anu seueur qala terus ngajawab yang kanjeng Nabi anta ari Kola ngadauh kanjeng Nabi. qala ngadauh ya kanjeng Nabi anta ari anjeun eta min ikhwani syayatini setengah tina pirang-pirang dulur setan Terus eta sebagian we. sebagian tina pirang-pirang dulur setan lauka Laukun ta. mangkalamun bukti anjeun minan nasara tina sebagian kaum Nasrani kunta mangka bukti anjeun rohiban hiji eta rohiban hiji pendeta min rohbanihim sebagian tina Di para pendetana. ti para pendetana golongan Nasrani anna man sanyana Anna min sunnah. ana min sunnati sanyana tina eta tetep tina sunat kaula an nikahu ari nikah syarurukum ari syirarukum ari anu panggoreng-gorengna aranjeun eta azabukum jalma anu lelengohan ti aranjeun aradilu ari pirang-pirang aradilu amwatikum ari anu panghina-hinana anu maot ti aranjeun eta azabikum anu lelengohan ti aranjeun. Dalam sebuah riwayat Imam Ahmad diceritakan ada seorang laki-laki namanya Ukap. Dia dialog dengan Rasul. Apakah kamu sudah menikah? Belum atau tidak? Atau punya hamba saya? Tidak. Atau kamu ini punya harta kekayaan yang cukup? Punya. Nah, lamun anjeun punya harta cukup tapi lelengohan menyendiri masih single tidak mencari bagi laki-laki nih wanita mah dicari kan ya wanita dicari kan maka anjeun sarua jeung babaturan setan tah Mang Emon kesam Mang Barna sebatin rancangan setan alirnya tong kersa Mang Barna ngan ulah bogoh ka SD kan entong ka SD ka SMP kan kose mahasiswinya gitu masih keluhur lah. Jadi jangan sampai di dalam hati kita tidak ada rasa suka untuk menikah. Iya, atak sok kanjeng Rasul ka Ukap anjeun dulurna setan kana kitu tah. Jadi lamun alim nikah
Saur Kangjeng Rasul, nikah adalah sunahku. Panggoreng-gorengna anjeun paling jelek dari kalian adalah orang yang ingin terus menyendiri. Lelengohanna hoyong teh, wah tenang we ulin jeung barudak. Artinya tidak dewasa-dewasa biasanya. Bapak gaduh wargi erenca aya deui ka pupusna. Wah, bro, jabatan tinggi seperti tapi dia emang tapi mudah-mudahan bukan tidak suka gitu ya. Ada satu lagi adiknya semua sudah menikah, dia sudah di atas 60 kurang. Pokoknya setiap mau nikah terjadi wah eta mah. Cewekna bogoheun, istrina bogoheun itu nenteu. Anjeunna bogoh itu nenteu kitu we. Kagok cenah moal we sampai sekarang akhirnya. Nah, yang bungsunya saja udah dewasa. Ngomongnya cara berpikir ini paling tua pada jiga budak we. Nah, ya. Dia katakan ya Rasul, orang yang selalu ingin menyendiri tidak mau menikah itu adalah paling jelek dari kalian. Yang berikutnya kata Rasul, yang paling hina dari kalian adalah yang paling hina orang-orang yang mati dari kalian adalah yang mati karena tidak menikah. Jadi intinya di dalam hati kada hoyong menikah we gitu. Man ulah nikah wae juga Mang Barnas dinya tong. Nikah itu nya nikah teh sakral. Jadi tidak kurang tesieun tapi jangan takut tapi jangan terlalu berani. Artinya terukur gitu. Terus teu kenging naon deui? Ali mah da sakieu keneh jangan. Yang penting istrinya ridho. Dari mana rezekinya aya wae teh. Banyaklah contoh gitunya. Jadi getol, jadi giat. Kalau bujangan wae biasanya tenang we, da bujangan gitu. Tapi upami kenapa bujangan saya menyiapkan dulu itu lain lagi gitunya. Bismillahirrahmanirrahim. Sirorukum ari panggoreng-goreng na ti aranjeun eta ujabukum anu lelengohan aranjeun. Jaa datang ieu kaul fi khabarin dina hiji hadis. Uradilul amwati arifit aradilul amwati ari pirang-pirang panghina na aranjeun jalma anu maot eta ujabul basari anu sepanjang hidupnya lelengohan. Anu lengohna manusia. Waqala sareng ngadauh saha sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya masarus sababi, hai golongan-golongan pemuda, manis tatoa sing sajalma anu mampu minkum ti aranjeum alba'ata kana ngongkos kawin kana nikah pal yata jawaj mangka kudu nikah itu siman. Wa fi riwayatin sareng dina hiji riwayat mancing sajalma kana anu bukti ya siman duto taulin anu gaduh harta anu seueur pal yata jawaj mangka kudu nikah ieu siman. Wa mancing sajalma istatoa anu mampu ieu siman albata kana masihan ibkah kana nikah we. Oh kana kana nikah pal yatajawaz mangka kudu nikah ieu siman. Fa innahu mangka sanyana itu nikah agoddu nungkulkeun lil basori kana agoddu nungkulkeun ieu nikah lil basori kana paningal. Wa ahsanu sareng ngaraksa ieu nikah lil faroji kana larangan. Nah, jadi barang siapa kata Rasul yang memiliki kejembaran harta, artinya bukan kaya raya, jembar itu memiliki rezeki lah, maka nikahlah. Sebab kata Rasul, barang siapa yang mampu menikah, menikahlah. Sesungguhnya menikah itu bisa menundukkan pandangan. Anu cani tong borok kotang, ari laki-laki mah sudah kebanyakan juga mata keranjang. Ya. Jadi laki-laki itu umumnya mata keranjang. Resep ka istri. Resep ka istri lamun tapi mun pamangga resep ka istri wah eta teh normal gitu nya. Tah komo anu bujangan lebih. Nu bujangan masih lihat istri teh bagaikan
burung elang lihat santapan kan itu, wah luak liuk gitu. Nah, apabila menikah maka akan bisa menundukkan pandangan. Paling ngaret sakedik tunggu deui nya tah. Nah, kata Sayyidina Ali, lirikan yang pertama silakan. Matak Mang Emuan mah nah itu soe teu katup. Teu kabeh teu katup tuh. Lirikan yang pertama mangga, tapi nu kadua sudah, jangan lirik lagi, nanti akan beda lain. Kasetnya, gelisnya, lain, timbullah macam-macam. Makanya orang yang menikah insya Allah bisa menundukkan pandangan. Terus lebih menjaga larangan, itu yang paling penting. Mangga lanjut. Waman sing sajalma lam yastati anu henteu mampu ieu eman fa'alaihi mangka misti ka ieu eman bisaumi ku ngalaksanakeun saum. Fa innahu mangka sanyana itu saum lahu bagi itu si eman eta wijaun ubar. Aek koto alis sahwati tegasna mamagatkeun kana sahwat atau perisai. Waqala sareng ngadauh sa sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam miskinun eta miskin rajulun ari lalaki laisa anu teu aya lahu bagi itu rajul saha imro'atun pamajikan. Kila ditaros ya Rasulullah wahai Rasulullah wa in kana jeung lamun bukti ieu rajul gonian anu benghar minal mali tina harta. Qala ngawala Rasul wa in kana jeung sanajan bukti itu rajul gonian anu benghar minal mali tina harta. Wa qala sareng ngadau Rasul miskinatun eta miskin imro'atun ari awewe laisa teu aya laha bagi itu awewe saha jaujun salaki. Kila ditaros ya Rasulullah wahai Rasulullah wa in kanat jeung lamun bukti itu imro'ah goniatan anu beunghar minal mali tina harta. Qala ngawala Rasul wa in kanat jeung sanajan bukti itu imro'ah eta goniatan anu beunghar minal mali tina harta.